Aya carita dina kitab ajaib karangan Imam Karmani. Aya dokter Nasrani, tabib Nasrani nanya ka Ali bin Husain bin Waqid. Ya Ali, laisa fi kitabikum min ilmi tib syai'un. Kitab anjeun mah kitab Al-Qur'an eueuh nu nyaritakeun tentang ilmu kedokteran sakmet ge eueuh. Beda jeung di kitab kami Injil. Dina Injil diterangkeun wal ilmu ilmani ilmul abdan wa ilmul adyan. Ilmu dua, aya ilmu patali jeung awak, ilmu kedokteran, aya ilmu patali jeung agama, syariat. Injil mah tampil dengan prima. Ku kami setelah diteliti di Al-Qur'an, laisa fi kitabikum min ilmi tib. Nu patali jeung ilmu kedokteran. Lamun nanyana ka urang, urang heuheuhan. Tapi kulantaran nu ditanyana cucu Kangjeng Nabi Ali bin Husain bin Waqid. Begala lahu sembarangan. Qad jama'a Allah Ta'ala tiba kullah fi nisfi ayatin min kitabih. Allah geus kumpulkeun ilmu kedokteran, seluruh ilmu kedokteran teu kudu loba-loba dina Al-Qur'an sapotong ayat. Dengan sapotong ayat seluruh ilmu kedokteran tercakup. Injil mah kudu babarabayan, iolah loba teuing, hese nalarna. Al-Qur'an setengah ayat seluruh ilmu kedokteran aya. Weh. Sok dokter parah amat sih. Yeay, Qur'an mah tampil dengan prima teu kudu ayat-ayatan cara Injil. Gue cek tabib Nasrani, cek dokter Wamahia, coba mana ayatna? Baca kunyana. Wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sok dalahar maraneh kabeh untuk menjadikan kekuatan awak lain ilmu kedokteran sinaon. Washrabu inum kumaneh minuman-minuman anu halal, tapi wala tusrifu ulah loba teuing, lantaran lamun loba teuing cek ilmu kedokteran ieu teh bakal nutupan karena pernapasan. Nah nu mantak kudu disedengan bae, dahar seperti lu, minum seperti lu, ye lolongkrang seperti lu. Lamun kos kitu nuturkeun Al-Qur'an, seluruh manusia di alam dunia bakal sehat. Kurang kumaha ilmu kedokteranana? Wih jahat jagianna. Yee, ulah main-main dengan Al-Qur'an mah. Masya Allah. Cik eta dokter Nasrani wala yusim min rasulikum syai'un fitib. Ternyata nyaritakeun tentang awak patali jeung ilmu kedokteran. Mana nu nyaritakeun tentang ilmu kedokteran? Eta mangan patali jeung dahareun patali jeung inum meuweuh nu nyaritakeun tentang patali ilmu kedokteran. Hehehe. Cek Ali bin Husain, gajama'a Rasuluna sallallahu alaihi wasallam atiba pil kasir. Pial padina sirah dengan bahasa nu saeutik. Dicokot dina kulu washrabu wala tusrifu, timbullah ucapan Kangjeng Nabi. Wa magia, naon ucapan Kangjeng Nabi? Cek Kangjeng Nabi Al-Maidah baitud da wal himyah rasulul da'in wa atikul badanin ma'awadda. Cukup dengan sakitu, itulah ilmu kedokteran. Menang nyokot tina kulu wasrobu walatus ribu. Artinya aku maha ceneta. Menang aja dong. Wah, payah te dokter. Al-Ma'idah baitudda. Kadut, iya kadut, beteng. Tempat penyakit. Walhimyah roksukuli dawain. Pantang, iya adalah sumber daripada obat. Wati kula badanin bere kumaneh awak ma awat tahu. Naon nungis kebiasaan ka awak ngeunah na mana? Silakan. Etalah jang ukuran kesehatan. Lantaran awak manusia dibagi ku Gusti Allah beda-beda. Darahna aya darah A, aya darah B, aya darah O, aya darah aya darah OTM. Macam-macam. Liwat aing teh mah kedokteran. Beda-beda kekuatanana, kadar berpikirna lain-lain, kadar awakna lain-lain, suhuna beda-beda. Aya nu akur di tempat panas, aya nu akur di tempat dingin, aya nu akur di tempat sedang. Jelema aya nu betah dina daerah tropis, aya nu betah di daerah panas, aya nu betah di daerah dingin. Sakumaha hewan, onta hayangna dina panas bae. Ketika dibawa ka nu tiis, nyana ngomong, tidak betah saya. Mantak otak nu aya di Bogor, nu aya di Taman Safari, eta teh kekuatanna paling genep bulan dibawa deui ka Arab, ganti deui.
Nyana geus ngomong bae waduh teu betah cak nyana. Balikeun deui kula ka Arab. Teu betah nyana. Lintuh dibawa ti ditu ti Arab ka dieu. Wah, ditonton kurang Indonesia gede amat, gede amat, gede amat, genep bulan kuru. Bawa deui. Aya numbungan jasa di negeri anu tiris hayang dinu panas bae model onta. Aya nu hayang dinu tiis bae dibawa ka nu panas mun kebo. Pernah pan kebo dibawa ke Mekah ka ditu, atu jejer retean. Aduh, cek nyana, ujang gupak aing, aduh. Tuh betul, mual mangi kebo di Mekah kajen gue kumangi mual mangi. Ujang gupak cek nyana aing, wah sejasa. Tuh betul, nyana mah, betah na di Cikupa. Lo ujang gupak lo bacak nyana di Cikupa, di Bojong, betah, betah. Tah manusia geser wajeng hewan. Ku ayana sakitu, kia ku harimah. Dahar ulah loba teuing lantaran ieu kadut baitudda. Coba kuari pantangan. Naon anu henteu akur jeung diri sorangan? Urang boga rarasaan. Eta mah pokona kembalikeun ka awak masing-masing. Ati kula badanin maawat tah. Sakumaha awak sorangan nu ngarasakeun? Dokter mah hanya mere jalan doang. Kanjeng Nabi mere jalan. Nu ngarasakeun urang. Kembali ka urang nu mantak cek Imam Ghazali ditafsiran ti dia. Singa dente. Ngajaga awak lain cek dokter, ngajaga awak lain cek sasa, cek urang sorangan. Urang nginum, akur henteu sih mun urang nginum cai tiis. Sanajan Kanjeng Nabi nganjurkeun make cai tiis aya teu akur ulah. Akur henteu sih nginum cai panas. Lamun memang akur sanajan diulah-ulah aya akur mah nginum bae. Akur cinta sih ente lamun ngadahar daging hayam atah. Teu akur sebab akur jeung ucing ulah. Akur asak-asak mah akur, apa masalah? Daging embe akur teu ka diri urang. Awak urang akur dahar. Teu akur ulah. Daging sapi akur teu ka urang. Akur, teu akur ulah. Daging munding kitu keneh. Akur teu akur, teu akur ulah. Lauk perlaukan urang lamun ngadahar lagu, oh iya kakap, teh akur, ulah, akur, sek. Asal wala tuh seribu. Iya cumi, akur teh jeung awak urang. Ayo asal ngadahar cumi, be alergi, atuh ulah, nyiksa awak sia. Ayo akur lah, los, tapi wala tuh seribu. Itu kayaknya hurang. Ayo mah lamun ngadahar hurang, nu gede. Itu nanaon, nu letik itu nanaon. Atuh aku teh sia mah. Tiga rana tuh, eh, manis ditafsil-tafsil gede jeung letik segala. Nah, lambedan lagi gitu dong, ayo gede mengunah, sekena. Ada tuh mahal, tamah. Akur aduh los apa tapi lamun teh akur aduh ulah. Nah contohna urang kamari keur nyaba ka Yordania geus lalapar beuteung teh isuk-isuk tarurun di hotel teh di kamar ka tempat resepsi weh geus dihayalkeun dahar pasti ngeunah jasa. Barang datang ka handap teh dahareun teh masyaallah cak nyana mah meureun bagus jasa horenganan teu aya beda di Mesir di Yordan kos karar itu bae nu kaluar teh potongan nu kaluar isuk-isuk teh asa gede kieu koneng. Percis mun dibayangkeun ku urang kos eta. Asal deuk dahar bae satu sisi beuteung lapar di sisi lain pasti kapanggih jeung eta deui. Bener bae. Percis potonganna kos eta. Ngan dicorok doang gitu. Pernah bareng ngalat ya, suka yang hayal saya tinggi. Akur amat ya. Gede enak jeng koneng akur. Kulantaran uwe di dahari, dia dipaksa akur ke urang. Sangu na te akur jeng sangu urang. Sayur te akur jeng sayur urang. Letah nyana jeng letah urang, tepan beda. Atu tungtung nama. Sana jan daging, sana jan sayur. Untung be, aya anu mawa teri. Dicampur na jeng teri, kaya dia bang. Tah. Iletah akurna nu mana akurna kumana urang Arab mah dahar jeung roti urang Arab mah korma teh dahar coba paksakeun ku urang-urang dahar korma jeung roti isuk-isuk bahasana jam 11 mencret kajen ku kumaha ge tuh beda tuh kan nah nu mantak ieu ati kullu badanin ba'wata sakumaha kabiasaan urang naon akur asal wala tus ribu kurang kumaha. Cik Ali ke dokter Nasrani kurang kumaha untuk menjaga badan. Satu, makan yang sesuai dengan badan masing-masing. Dan jangan terlalu lebihi. Waduh. Yang kedua adalah pakai pantangan-pantangan. Kalau memang di situ gak akur dengan pedas, pantangilah pedas.
Kalau memang di situ tidak akur dengan daging kambing, pantang daging kambing. Pantang. Numantak di riadohan. Urang deka Allah mah make riadoh, make pantang-pantang. Seluruhna pantang. Abe, ieu hampang awak teh. Lamun akur, nu teu akur mah dahar bae sih.